في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Orang kada yakin karena berita di Allah itu. Tiba-tiba kata pokok manusia, nah sadat sudut pandang manusia terbatas. Itu jika ningali gambar kita melihat banyak sisi gelapnya daripada sisi terangnya, padahal sebaliknya hidup banyak sisi terangnya kalau dengan tuntunan Allah daripada sisi gelapnya. Nah kabuktosan anak Yahudi anu dolim eta jadi sabab dalam keburukan sekalipun ada kebaikan gitu. Ku perilaku Yahudi yang mereka memeras orang haus sareng ojroy, ngadu-ngadu, meres ekonomi, kemudian mengancam dengan datangnya Nabi baru teh ya. Tapi justru orang Arab teh terpacu, lebah dia ulah eleh ku Yahudi, orang piheulaan. Nah, itu sebabnya ketika terjadi Baitul Aqabah sampai 2 kali, yang kedua 73. Jadi di zaman hari itu 73 orang masuk Islam. Gitu, di Aqabah teh dina ibadahnya tahun 13. Itu tahun 11, menit tahun 13. Orang menuju dugi karena yastaruna dolalata. Wa yuriduna an tudilu sabila. Mereka sesat tapi membeli kesesatan, bukan hanya sesat, membeli kesesatan. Wa yuriduna an tudilu sabila, menyesatkan kalian kaum muslimin. Sasar kemudian menyesatkan, nyasarkeun. Istilah Qur'ana membeli kesesatan. Naon amanah menyesatkan orang lain. Disaga dengan manehna pada tersasar, teu cekap ku sasar, nyasarkeun batur, mereka membeli kesesatan. Ke aya makna nu kaduana. Kurang awas makna kahijina. Halaman 22 genep 7 paragraf terakhir. Falaqu subhanahu wa ta'ala yubayyinu, Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan haulai maranehna utu nasiba minal kitab anu nampi sabagian tina alkitab. Jadi itu masalah nanti sanes nampi alkitab sabagian tina alkitab. Karena mafrudu liman utu nasiba minal kitabi an yakunu awwala man amana. Tadi teh ya. Sawadina al mafrud sudah romli sawadina sakedahna sawajibna anu nampa kitab kata leuwih ti heula iman. Lakin nahum la yu'minu, tapi mereka tidak beriman. Tapi hikmahna tadi teh orang Arab merasa lebih dahulu mereka mampu mengalahkan Yahudi dalam mengimani Nabi terakhir itu. Hadhihi awalu martabatin, ini awal tingkatan tina kasasaran. Mereka mendapatkan ilmu dari Alkitab, punya informasi lebih dulu tapi tidak beriman. Walaitahum iktasuru fi syarri ala hadihi, tidak cukup mereka dalam kesesatan seperti itu, kejahatan seperti itu. Wa bidzalika taqiful mas'alata wa tadilu mu'alaqatan bihim, upama sampai di sana saja itu sudah menunjukkan gambaran pribadi anu pas. Walakinnahum, tapi mereka yastaruna dolalata, gitu, memberi kesesatan. Laisa faqat fi nufusihim ba yuriduna an yudilu ghairahum. Sanes bae cukup kasasara diri maranehna tapi hayang karep nyasarkeun batur. Wahidi iya almarhatus saniyah. Inilah tingkatan kedua tina kasasaran, membeli kesesatan desane sasar baik tapi mengajak orang lain, menyebabkan orang lain, mengikhtiarkan orang lain untuk sesat. Fahunaka man yadilu fi dzatihi wa huwa hurun lakin an yuhawila idlala ghairihi fa hadza kufrun murakkabun. Dina hal ieu sasar sorangan ya merdeka bebas gitu. Rek milih sasar silahkan merdeka bebas. Tapi berusaha menyesatkan orang lain itu adalah
kufrun murakabun, kufur kuadrat gitu. Kufur kuadrat murakab. Anta dalalta wa antahaita falimada turiduni an adilla. Anjeun sasar tos beres urusan anjeun, tapi naha maka ditamahan anjeun hayang nyasarkeun kula. Li anna dola au al munharif au alladzi laisa ala tariqil mustaqim innama yarifut tariqal mustaqim jayyidan. Tak ieu kata kunci anu jero kasauran Syekh Asarawi. Jadi kasasaran zaman nyimpang teh nu teu aya dina siratal mustaqim apa? Yen siratal mustaqim teh terhormat. Bener teh alus gitu. Jadi mereka sasar teh lantaran kedengkian. Jadi nu bener teh alus, nu bener teh terhormat. Lamun aya nu bener manehna hina. Mun aya nu bener manehna rendah. Walakin asumubah tapi hese. Fi anna la yastati'a an yahmila nafsahu alaih. Dirinya teu mampu pikeun menanggung beban bener eta. Bener teh hese, teu sanggup migawe. Bener teh alus, nya bener alus. Terhormat. Mawajah insan mu'minan fahuwa yastaghfiru nafsahu. Upami aya minu iman anu bageur teh nu bener itu menyebabkan mereka rendah. Gitu. Yastaghfiru nafsahu menyebabkan mereka jadi rendah. Ayeuna jelema katingali jelema belebuk lamun ayeuna berseka. Maka nalika ayeuna berseka katingali belebuk manehna teh. Seperti itu. Nalika aya nu bageur anu baung teh katingali handapna teh rendahna teh. Ketika ada yang jujur, yang tidak jujur katingali ketidakmampuan. Walimada mana wa ana lam u'min, kenapa dia bisa aku tidak gitu. Jadi kapanasaran teh kenapa mereka bisa aku tidak, dia bisa aku tidak, seharusnya maka kita. Jadi seharusnya mah kadangkian teh kekaguman yang tersembunyi. Kadangkian teh kekaguman yang tersembunyi. Idan fala aqala min an yuhawila jadbahu fi saffihi hatta la yakuna wal munharib wal wahid. Jadi ngajak ka balagar asup kana sat maranehanana supaya manehna teu sorangan. Ngajak batur asup kana banget barisan manehna ame teu sorangan. Silakan kalau gua batur menjadi penasaran. Lagu berjamaah makan nikmat. Faida ra'aita masalan fi biladin min biladil munharifin, nalika orang ningal di salah sayos negara anu mayoritas munharif musyrikat penyimpang kufur dolim dia wa yarawna wahidan mustaqiman, muninga jelema saurang nu bener nu mustaqim nu lurus, fahum yatadalluna amamahu, mereka seperti mempertontonkan kesesatan, mempertontonkan kemaksiatan. Mun aya mukmin seorang jelema bager saurang dan mereka mempertontonkan kesesatan. Wa yanduruna ilaihi nadratahidin, memandang orang yang benar dengan pandangan kedengkian. Nampak nu bener teh dengan mata kedengkian teh anu hakikatna kagum dia bisa, kenapa tidak kita tidak gitu. Tapi karena kekufuran sanes melahirkan hal nu positif tapi sawalerna
tibatan anu urang nu loba milu bener mungkin nu saurang cenah sasar gitu lagunya enten gitu tibatan nu loba cenah bener kabeh mah hese nu bener saurang cenah sasar ami jadi sarua sadayana satingkat wa yaquluna limadza huwa mustaqimun mereka bertanya kepada mereka dia bisa lurus nah manehna bisa gitu la budda an yastahibahu lil inhiraf maka mereka sangat suka untuk menyesatkan orang yang lurus itu supaya semua jadi sama nyimpang sererea gitu nu nyimpang teh jadi goreng kakara nu nyimpang goreng mun aya nu lurus gitu katingali nu bengkok lamun anu lempeng bengkok kabeh kan jadi indah gitu saya sarawi mapadenan wadi dari kayajibu sawadi nama gitu ada mustaqimina jami-jami nu aya dina jalan nu lurus teh an yantahibu jayidan sing ati-ati pisan ila anasayatinal insi yen setan manusia lantak trukuhum moal ngantep fi taatihim dina kataatanana urang sadaya ketaatan mereka orang-orang taat semestinya hati-hati karena mereka tidak akan membiarkan kita taat bainahum sayuhawiruna an yahtamiluhum mereka berusaha untuk menyimpangkan urang mengkokeun urang jadi ayah lulus anu mengko teh kacire gorengna mata diajak mengko kami katingali mengko sairah mah dina pengkolan sarua jadi teh aya nu utama da kabeh mengko li anahu ya izza alaihim anahum la yaqdiruna ala anfusihim mereka merasa lemah kenapa mereka tidak mampu melakukan yang benar itu yang lurus itu walidalika wa yahiju ala nufusihim kemudian mendorong jiwa mereka aktsara ayajidu basyaran mislahum semangat bikin ngajak dalam masasar gitu semakin banyak dalam masasar mereka semakin tidak punya kelemahan qad qadaru ala nafsi istiqom lantaran loba batur kita bisa eksis orang moal hina sarerea nyimpang mah tapi lamun anu lulus anu nyimpang da urang katingali nyimpangna kitu pikiran maranehna walidzalika yaquluna lantaran kitu maranehna nyarita hayyanakunu kulluna ma'an yuk urang sarerea babarengan fil maksiati dina kamaksiatan urang babarengan dina kamaksiatan hatta la yarfa'u hadun ra'sahu alal akhar supaya tidak ada orang yang bisa mengangkat kepalanya yang punya kehormatan dari yang lain supaya tidak ada orang yang terhormat lebih terhormat dari yang lain maka mereka bersemangat untuk menyesatkan orang fanakun kulluna kadzibin urang upayakeun sararea jadi ngabohongkeun atala yujadu fina wahidun sadiqun yudhilluna sehingga teu aya saorang oge anu jujur menyababkeun urang hina menyababkeun urang rendah aya saurang anu jujur maka teu jujur jadi rendah sehingga mereka bebas dari posisi yang tidak menguntungkan itu urang teu jujur sararea mal aja jalan mahina, mal aja jalan mampu mengangkat pandangan dalam artian dia terhormat. Ketika semua orang berdusta, wal kadzabu kullama ra'a as-sadiqu yaskuru anna hunaka harbatun tan arizu fi qalbihi. Nalika tukang bohong al-kadzab ningali jelema jujur teh nyeri hatena teh. Dia terganggu kepentingannya mata pada nyelongkeun lamun di lembaga di jur saurang ribut teh sabab mayoritas wal hoinu sa'ata yara al amin ketika orang yang biasa berkhianat tidak jujur lihat orang yang jujur takunu ru'yatal huriyah tanzulu fi qalbihi
Dina mana? Dina hatena aya ketidaknyamanan. Jelema nu biasa berkhianat, aya nu jujur. Aya nu ajak pancek kana amanah. Mereka terganggu, tidak enak hati. Fa yuridu an yakunal kulla mislahu kahayang nama kabeh jiga manehna. Bohong sadaya, khianat sadaya, itu lebih menguntungkan. Hadihi mana yastaruna dolalata, eta maksudna membeli kesesatan teh. Mempromosikan benar gitu nya di mana yastaruna dolalata, mempromosikan membeli kesesatan. Dina mana nu kahiji manu kahiji yastaruna dolalata teh seperti itu, mengajak orang lain untuk sesat. Antum ahrarun, Allah dadawuh aranjeun bebas. Bisiroikum dolalata, bisiroikum dolalati, engkau membeli kesesatan, bebas. Satajinul jaza fin nari, engkau akan mendapatkan balasannya di neraka. Falimada turiduna an yudilun nasa, nah atuh maneh teh make hayang nyasakeun batur deui gitu. Maneh rek sasar sek bebas. Asal siap nampa risikona, silakan saja, Allah teu maksa. Tapi nah atuh anjeun make hayang nyasakeun manusia ongko. Idzan fayajibu an yantabiha ahlu taati ila hadal amri, kujalaran gitu wajib sawadina jami-jami anu taat waspada ngeunaan eta perkara. Wa indama yastaji wahadun fi taatihim fa alaihim an yafitu ila qaulal haqqi subhanahu wa ta'ala. Dina mangsa upamana aya nu ngageuhgeuykeun salah seorang kajami anu taat, maka arajen kudu ningal jaminan ti Allah Subhanahu wa taala. Itu kemungkinan atau Nabi ageung potensina nu bener teh sok digeuhgeuykeun lantaran saeutik. Nu bener teh digeuhgeuykeun lantaran minoritas itu. Kumaha landongna cenah. An yatafitu ila qaulil haqqi subhanahu wa ta'ala, perhatoskeun we cenah pidawa Allah Subhanahu wa ta'ala. Anjeunna maparinan berita eta teh lumrah kitu hukumna. Innal ladina ajramu, jalma-jalma anu salasar budaroraka kanu minal ladina amanu, nempo jami-jami iman teh ngageugeuykeun jeung serikeun. Wa idza maru bihim yataqamazuna, mun ngaliwat jelema bager ka hareupeun manehna sireret ku panonna. Yataqamazuna, sireret ku panonna. Selisih isyaratan. Wa idan qalabu ila ahlihim, ketika mereka kembali kepada kelompok mereka. In qalabu faqihi, mereka merasa sukses lantaran mampu mempermalukan yang serikeun ngageuhkeun jalema iman sakitu we. Nikmatan teh nu iman mereka merasa menang, merasa mendapatkan sukses, mampu ngageuhkeun jami-jami nu iman. Jadi tong alit mana kada siap upin di mangsa urang nu berusaha pikeun dina jalan lurus, kadang-kadang digeuhkeuykeun, ditertawakan orang. Wa hadza mayahdusu idza ra'a ba'dul munharifin wahidan yadhabu ilal masjidi aw yusolli. Eta teh pernah terjadi nalika sebagian jalma-jalma nu nyimpang teh ya nempo seorang manusia, seorang laki-laki pergi ke masjid atau Nabi sholat. Yaquluna lahu, nyarita bari sinis khudna ala janahika, turun sudah pangdoakeun abdi. Tapi lain sebetulnya salaresna, tapi canda maneh mah soleh teh doakeun kuring geus salah teh. Tapi itu adalah ngageuhkeuykeun. Wa yusahiruna minhu wa yastajiuna, mereka menganggap rendah dan
mempermainkan li'anahum sa'ata yarawnahu muqabbalan ala ta'ah wa hum ghairu qadirina ala an yakunu ta'iina yatado aluna amama anfusihim. Lantaran marena nalika nempo aya nu nampi kataatan bari maranehna teu mampu pikeun ngalaksanakeun eta kataatan, maka ekspresina teh mereka mintakeun kasasaran di tempat dipareupeun maranehanana, mintakeun kesombongan. Padahal sebenarnya dina hatena mah kabita, dina hatena mah ketidaksanggupan, halus tapi hese. Maka nampa nu bisa teh jantan dengki. Wa indama yuqabiru haula'i ahlihim yatadahakun yasururin min annahum do yafu mu'minan. Nalika mulang ka kelompokna jama-jama anu sajenis yang maranehna mereka bergembira berpesta pora merasa berhasil menyudutkan orang yang beriman, berhasil menyudutkan orang yang beriman. Wa yaquluna qabilna mu'minan wastahja'una bih, kuring panggih jeung jelema mukmin digeugeuikeun ku kuring sararea. Mereka merasa gembira dengan berhasil merendahkan orang-orang yang taat di hadapan mereka, pada selesai di nama-nama menggambarkan ketidaksanggupan mereka untuk melakukannya. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun. Nalika maranehna nempok jami-jami anu lurus teh nyarita maranehna saestuna maranehna teh jelema-jelema sasar. Jadi dibalikkeun situasina. Orang-orang yang iman itu dianggap sasar. Wa ma ursilu alaihim hafidin, padahal Allah teu marentahkeun maranehna bikeun jadi pengamat. Allah teu mere tugas manehna teu pantes make mengamati pikir perbuatan orang mukmin. Sebagai apa? Mengamati orang-orang yang beriman. Tapi nya kitu kenyataanana setiap perilaku jami iman ditongtong pikeun naon, pikeun digeugeuikeun. Wallahu subhanahu wa ta'ala yuwaddihu lana, Allah ngajelaskeun ka urang sadaya inna haula'il mustahziun. Mustahziin jami-jami nu ngageugeuikeun teh yatahamuna mutayyidin, menuduh kemudian menyudutkan orang-orang yang beriman bi'anahum ala dolalin yan marina sasar. Jami-jami anu nyimpang teh ya, nuduh jama-jama nu beragama nyimpang. Wa iyyakum anta yata'asu amamah ulai, janganlah kalian berputus asa, ulah kalah, ulah eleh hareupeun maranehna. Sabar, upami masuk di kondisi seperti itu, urang digeugeuikeun. Iyakum antazumu amama haula'i li'anani santaqama ayyanan min haula'i. Jangan merasa kalah, jangan merasa rendah diri nalika diperlakukan seperti itu. Sebab mungkin bakal kejadian sabalikna. Orang aya arep-arepeun di dunia boleh jadi orang dihinakan, dimarginalkan, mun kejadian tong detik hate senanaha engke bakal kejadian sabalikna. Wa dzalika yati yaumul akhirah, engke cenah di akhirat. Wa yaqulullahu ba'da an yanzila bihi min naqal wal azab. Allah ngauningakeun sabada ajeuna ngalungsurkeun ka maranehna hukuman sareng azab. Hasubibal kuffaru makanu yaf'alun, apakah akan diberi balasan orang-orang kafir itu dari apa yang mereka lakukan? Kitu pertalasan ti Allah anu maksana sebuah jaminan upaya maranehna tiasa ngageugeuikeun jami-jami mukmin di alam dunia, nanti di akhirat akan terjadi sebaliknya. Falhaku yatasa'alu liya'tiyal jawaba alal alsinatina. Allah mempermasalahkan anu nami didugikeun supaya aya jawabna dina lisan urang. Wasu'alu
huwa pertanyaan nanya eta hal qadarna antu jazihim ala ma fa'aluhu fikum, apakah kita mampu membalas apa yang mereka lakukan terhadap kita? Fasharu wa antum minhum wadhaku alaihim kama sakharu minkum fid dunya. Ini bakal kejadian sawalerna nu katingan ditonton dipertontonkan ka jami-jami anu taraat teh jama-jama anu salasar nu kalintang pisan hinana dina dintenan akhirat. Upami teh mah di dunia kita terganggu karena mereka mentertawakan kita, yang sedikit orang ngagekeun urang ka di ditu mah sawalikna kita punya kesempatan dan merasakan kita yang patut mentertawakan mereka. Orang depan pantasna ngagekeun maraneanana. Wa fil ayati latina nu bisa di khawatirina anha dina ayat nu kudu nunuju ku urang diperhatoskeun. Yaqulul haqu Allah dadawu alam taro ilal ladzina utu nasiba minal kitab. Nah anjeun teu merhatikeun jalma-jalma nu diparinan sabagian tina Alkitab. Wa humul yahudu maksudna Yahudi. Utu nasiba minal kitabi nampak bagian tina Alkitab. Ai anahum lam yahudu bikulil kitabi. Mereka tidak mengambil seluruh Alkitab. Bidalilin dengan dalil fakta annahum nasau haddan mimma dzukiru bih. Mereka melupakan sebagian tinu disebutkan diperingatkan buat mereka di dalam kitab mereka di Taurat di Injil. Mereka terima sebagian tapi hal-hal anu saleresna paling utami mereka lupakan. Terutama salah sabiasna tentang berita Nabi yang terakhir. Wasa atas mau kalimat yastari, tak orang terlatkan karena bagian kedua, naon yastari. Tadi yastari pertama, jamana yastaru jama atau nabi hum mensa orang yastari. Arif annahunaka muawadotan wa mubadalatan. Ari membeli teh dina eta perkara teh aya pertukaran barter. Jadi meuli mah jual meuli aya nu dijual, aya nu dibeli, dipasrahkeun, aya dicokot dan sebagainya mubadalah muawadhah. Jantan nah definisi jual beli gitu, muawadhah barter. Seorang menyerahkan barang, kemudian yang seorang memberikan harganya, nilainya. Silatan wasamanan, barang yang diperjualbelikan dan pembeliannya, harganya. Fayastaruna dolalata bimada ari meuli kasasaran teh kunaon? Meuli kasasaran, kunaon meulina gitu. Bimada saya defauna, apa yang mereka berikan? Alaku yaqulu fi ayatin ukhra, Allah dadawu dina ayat nusanes istalau dolalata bil huda dina surat Al-Baqarah. Mereka memberi kesesatan dengan petunjuk. Ai anahum dafaul huda, mereka serahkan petunjuk samanan sebagai pembelinya. Wa khadu dalalata silatan, menjadikan kesesatan sebagai silah barang yang dibeli, petunjuk sebagai alat belinya yang ditukar, kemudian dolalah sebagai silah, sebagai barang yang diberi. Wa adatan mana dafahu yudi'a min yadina, yudi'u min yadina, biasana anu dipasrahkan leungit ti diri urang. Bapak kagungan artos, barang beli, duit bapak leungit. Kita punya barang, itu membeli artinya kita yang kita pegang akan hilang. Yang kita miliki awal akan hilang, mau ganti dengan barang yang baru. Wa ma nastarihi nahuduhu lana, maka kita membelinya, mengambil daripadanya untuk kita. Jadi silah barang diambil, kita kehilangan uang, kehilangan barang nilainya. Wahina tastari silatan bijani, nalika meser barang ku artos. Upami dina bahasa Arab sanes mah didirhamin, simul artos teh dirham, dinar, atanapi
nama nilai uang lain, tapi di Mesir mah janih teh pound sterling, janih teh uang, sanaos nilai, sanaos jenis uang, janih gitu. Itu mah kebiasaan bahasa. Meli ku rupiah, jadi orang rupiah teh naon, uang maksudna gitu. Fahina nastari silatan bijani, nalika memberi sesuatu barang dengan uang, fajani yudi'u, maka uangnya hilang. Badaan kana maka awalan nasamemehna aya di diri urang. Asana orang boga duit, tuluy dibelikeun maka duitna leungit gitu. Fahina yaqulu istaradu lalata bil huda, nalika meser kasasaran ke petunjuk, fahal kana mahum huda wa qaddamu wa khadu dalalata. Nah, dina nalika maranehanana boga petunjuk, kemudian mereka serahkan untuk mengambil kesesatan. Naam, betul. Sebelum sesat mereka sudah punya petunjuk gitu. Jadi dina Islam manusia lahir bukan kertas putih yang kosong. Kan sering gitu dina bahasa orang mah dina gambaran ilmu pendidikan di orang, anak teh kertas kosong. Dina Islam sanes semua orang punya iman fitri, huda teh petunjuk di diri orang tos aya. Dina ayat san diuningakeun nalika aya dina sulbi orang tua kita, ayah kita kan sudah ada perjanjian alastu birobikum taharita, terus ayah di diri orang iman secara fitri dina diri manusia eta ilmiah gitu. Setar belakang apapun manusia dia punya kebenaran, setar belakang apapun dia tidak terima informasi, tapi benar dan salah dia ada. Saya jamin bebas nilai ya. Seprimitif apapun di sana ya nilai, di sana ada norma, di sana ada etika, ada kebenaran gitu. Dan manusia lahir tidak seperti kertas putih yang kosong, tapi di sana sudah ada warna kebaikan. Kata ilmiah. Ayat di bahasa agama mah petunjuk fitri. Di bahasa modern panenten ya kemanusiaan, pri kemanusiaan. Sanajan teh fungsi sakola dina kaayaan terbelakang, pri kemanusiaan itu ada. Lahir dina mangsa nu sarua sato jeung jelema jeung sato beda. Sanajan wujudna sarua upamina. Tapi di manusia ada kemanusiaan, teu aya di sato. Teu aya budaya binatang kan aya. Manusia punya kebudayaan, manusia punya peradaban. Kenapa? Sejak awal dia punya bekal itu. Dia bukan kertas kosong, tapi pada dititipan ku Allah Subhanahu wa taala. Kana mahum hadyun hudan, hudal fitrati. Kana mahum hudal fitrati, mereka sudah punya petunjuk fitrah. Fakulu wahidin, setiap orang indahu hudal fitri atau hudal fitrati, setiap orang manusia punya hudal fitri, hudal fitrah. Terus ayat tuntunan kebenaran dina diri anu nyarengan urang sadaya. Setiap orang yang lahir digambarkan dina ayat seperti tadi itu ya, ketika kita di dalam pertemuan sperma orang tua sareng ovum indung tes terjadi ada perjanjian alastu birobikum teh. Iyaka antaduna anal aqlal wa'i yantajiru rasulan liyadullahu alal ghahi. Ieu periode hati-hati. Nan neuleumanana jadi dapat paham. Umat anjeun ulah nyangka anjeun ngantos-ngantos rasul pikeun nuduhkeun saha Allah teh. Saha sang pencipta teh. Urang cenah akal anu sehat, akal yang hati-hati itu tidak sedang menunggu rasul. Innama huwa yantadi rasulan liyubalighu muradatillah minhu.
Sanes ngarep-ngarep Rasul nuduhkeun Allah, nuduhkeun pangeran, tapi harus ngarep Rasul ngadugikeun kehendak Allah gitu. Mikada atas-atas teh. Ulah nyangka orang atas ngata Rasul teh pikeun nuduhkeun Allah. Tapi orang atas Rasul teh pikeun nampak Allah hoyong naon disampaikan ka urang, dirugikeun ka urang. Naon kahoyong Allah nu digedugikeun ku Rasul. Ngeunaan ayana Allah mah datas aya gitu. Urang teu nuju ngarep-ngarep Rasul mintankeun ayana Allah. Tapi urang ngarep-ngarep naon kahoyong Allah. Allah teh aya, pangeran pencipta teh aya di diri urang. Dina emutan urang, dina keyakinan urang, dina kesadaran urang. Sang pencipta teh tos aya. Ngan kudu kumaha? Teh teh diarep-arep di Rasul teh. Lain ngarep-ngarep Rasul nuduhkeun ayana pangeran. Nah, da tos aya dina diri urang oke. Naon diarep-arep ku urang sadaya? Rasul mintaan ka urang, ari Allah teh mibarang naon? Naon kehendak Allah gitu. Dzalika anal imana billahi amrun min umuril fitrati. Eta teh nuduhkeun yen iman ka Allah teh perkara anu aya dina kamurnian diri urang, dina fitrah urang. Setiap orang sudah mengenal Allah, mengenal Sang Pencipta. Jadi mana rupa-rupa. Nyebutna Gusti, nu agung, my God. Setiap orang bakal begitu. Ketika datang suatu kesulitan, dia pasti menjerit kepada Sang Pencipta. Calon ngaranna kumaha jami-jami macam-macam nyabatna. Tapi mereka punya itu. Orang kafir sekalipun, orang komunis sekalipun, ngecek orang cagaman pangeran. Ketika mereka mendapat situasi sulit, pasti menjerit, memanggil, SOS. Pasti memanggil siapa? Ya memanggil yang dia yakini ada. Gitu. Karena bisa jadi ngaranna rupa-rupa. Tapi Sang Pencipta itu terus aya dina diri urang sadaya. Fa insanu inama yatafattahu wa iyahu yajidu asya'an fil kauni takhdimuhu. Maka dina nalika manusia mukakeun pikiranna akal sehatna bakal mendakan segala perkara nu aya di alam nuduhkeun perkara eta. Mabantu gitu. Nuduhkeun nuju di teangan saya. Hidmatan mustaqimatan rotibatan alam sekeliling urang sadaya bakal ngabantu urang pikeun meyakinkan ayana Sang Pencipta alam sekeliling urang secara konstan mustaqimah secara konstan bakal mintonkeun secara rinci naon anu aya di alam ieu pikeun mantonkeun keberadaan Sang Pencipta. Wala lahtalifu an khidmati abadan. Semuanya tidak pernah berbeda sikap akan membantu pikeun urang sadaya manusia tiasa mengenal Allah. Jadi benda-benda nu aya di alam ngawantos urang pikeun mengenal Allah. Hunaka samsun tatla'u kulla yaumin. Di dunya teh aya ponon poe anu terbit setiap hari. Wahawa yamuru, kemudian udara lewat. Adlun indama tajra'uha tu'tika khairan katsira. Tanah ketika kita tanam sesuatu pasti memberi sesuatu ke orang sadaya secara otomatis. Paran poe berjalan, udara beredar, tanah berbakti ka urang sadaya. A'laka qudratun ala syai'in min hadza. Sakubkah kita mengatur itu? Pan poe biji suruh pikeun ngalanggakeun kahirupan urang sadaya. Udara beredar, oksigen kita serap, bernapas dengan nyaman. Dina taneuh pepelakan dia dengan segera menghasilkan hal-hal yang baik. Apakah ada yang melakukannya?
Saha eta teh itu. Al ad'a insanun mislaka an lau qudratun alaih. Apakah ada seseorang manusia sepertimu yang mengaku melakukan itu? Kuring ngedarkeun panon poe teh. Kuring nu ngedarkeun udara teh. Kuring nu hirupkeun peperlakan teh. Adakah seorang yang mengaku itu? Teu aya. Kullu hadhil kainah anta tatrau alayya. Semua yang ada di alam itu membantu dengan tiba-tiba. Teu aya hubungan naon. Bantuan urang we. Semua berjalan secara kehendak mereka, kehendak Allah. Walam ta'ti biha, kita tidak ikut campur. Matahari terbit, udara beredar, tanah menyuburkan, memberikan tanaman, semua berjalannya dengan alami. Wa inna ma yuladul insanu, ketika orang dilahirkan, yara kula hadiyin ni'am mawjudatun. Ketika lahir, matahari sudah ada, leres. Ketika lahir, udara sudah ada. Ketika lahir, tanah parantos tiasa dipelakan. Orang lahir sudah aya. Setiap manusia lahir, siapapun yang lahir, dia sudah ada. Jadi sebatan tadi parantos aya. Ala yu'mina bi annaha min ata'i khaliqin, apakah tidak iman bahwa itu semua pemberian dari Sang Pencipta? Nusok di panggil ya dina mangsa urang cadaya dina kasuritan. Al-insanu fuji'a indama wulida biwujudin ni'am. Jami dengan tiba-tiba saja ketika lahir sudah ada kenikmatan. Ketika lahir kenikmatan sudah ada di dalam kehidupan. Billahi, demi Allah, madama huwa qad tara'a 'alaiha alla yufakkiru man alladhi aqama hadhihi ni'am lahu. Itu semua datang dengan tiba-tiba. Apakah tidak pernah berpikir mereka saha anu ngatur eta segala nikmat? Karena labuda an yufakkiru minal ladzina sana'alahu kullu hadhihi ni'am. Pasti semestinya dia berpikir bikin segala perkara nu tadi teh aya pencipta eta kanikmatan eta margina tadi seprimitif pernah orang punya ritual untuk berterima kasih. Anu seba ka kawah geuningannya, nu seba ka laut, itu dorongan yang ada di dalam diri bahwa mereka punya kehutangan budi ku alam teh. Kehutangan budi ku kahirupan. Nuti barang lahir parantos nyukup kahirupan. Segala parantos nyampak tanpa upaya apapun, segalanya disayagikeun ku alam. Tah nu dipimaksad Sang Pencipta sana parantos yakin da eta pasti ayana. Kemudian urang ngantos Rasul ngantos piwarang Allah kedah kumaha. Da anu eta mah geus yakin memeh Allah datang oge. Satatan Rasul maksudna satatan Rasul subing oge nu nyiptakeun pada saat dina pikiran malah diteangan, malah diterima kasihi dengan rupa-rupa ritual teh ya. Seprimitif-primitifna orang masyarakat aya ritual terima kasih ngan biasana diwangsulkeun ka alam nu masihkeunana. Wa darabna min qabli mathalan biman in qata'ta bihi bil wasail wa huwa fi sahra. Urang ada mencontoh cenah aya jami terputus hubungan dengan komunikasi. Hubungan sareng orang lain. Wa huwa fi sahra, dia ada di Sahara, di padang pasir. Walam yadid ma'an walam yadid tu'aman, teu menakan cai, teu menakan dahareun. Summa ya isa fanama, dia putus asa kemudian tidur. Summa taiqadha, kemudian bangun.
Fa wajada maidatan alaiha atayibi ta'am barang hudang aya dahareun dina wadah. Apa yang dia pikirkan? Gitu maksudnya mah. Ketika orang di padang pasir kehilangan hubungan komunikasi, kemudian tidak ada makanan, tidak ada minuman, kemudian putus asa, kemudian tertidur, barang goga aya nu aya dina pikiran naon. Meureunna saha gitu padahal pasti saha. Bilahi qabla ma yaqulu pasti memeh dahar teh ala yanduro wa yufakiru bahkan nampo sadang mikir meureunna wa yaqulu fi nafsi nyarita dina dina manil ladzi aada wa aqamatil kalmaidah pasti nanyakeun saha nu mawana saha nu mikeunna sanayageunana. Tidak mungkin jawab belawak. Orang yang seperti itu pasti bertanya, di mana saha ieu teh? Ibaratnya seperti itu manusia di kehidupan alam dunia teh. Dia akan bertanya, anta idan anjeun jalaran gitu wa aroda alal kauni bi khairihi kullihi waroda tos aya waroda tos aya alal kauni di alam ieu bi khairihi dina kasayanana kulli sadayana wala ahada qala laka teu aya saurang oge nu nyarita ka anjeun anna radifa'atuhu kuring nu migawena teu aya saurang oge nu ngaku eta la abuka bapa anjeun teu nyarita kitu wala jadduka aki anjeun teu ngaku midamal eta wala jaddu jaddika buyut anjeun teu kongsi nyarita kitu. Nah, setiap orang lahir dalam kondisi yang sama geus nyampak. Juga anu tadi putus asa sare nyampak dahareun. Setiap orang lahir dalam kondisi seperti itu. Fala duda antan tabiha ila anna lahu alikon pasti kadang ngabangkitkeun keyakinan yen aya sang pencipta. Ibaratna sapertos kitu. Ayana Allah parantos aya dina diri urang, ayana sang pencipta parantos aya dina keyakinan diri urang. Faladi istaradala tabil huda maka upama kitu nu meuli kasasaran ku petunjuk teh saha akana mahum hudan faqadamuhu wa akhadhu dalalata apakah bersama mereka ada petunjuk yang datang kepadanya kemudian memberikannya untuk mengambil kesesatan? Betul. Mereka menyerahkan keyakinan nu parantos aya pikeun milih kasasaran. Naam kana mahum hudal fitrati. Betul leres marana tos kagungan hudal fitrati. Petunjuk nu aya dina kasucian diri. Dina hate nu pangjerona yen aya sang pencipta nu barinan petunjuk walidalika yen suilal imamu Ali Sayyidina Ali ditaros arafta rabbaka bi Muhammadin an arafta Muhammadan bi rabbika. Nah anjeun mengenal Tuhanmu dari Muhammad disebabkan Muhammad atau mengenal Muhammad disebabkan oleh Allah. Qala anjeun ngawaler lau arabtu Muhammadan bi rabbi ma ihtajtu ila rasul. Upami orang terang Muhammad ti Kangjeng Nabi berarti orang teu butuh ku rasul. Upami orang terang Kangjeng Nabi ti pangeran ti Allah naon butuhna urang ku rasul. Idzan fala yasluhu aidan an yaqula li ahadin oge tetepat dina nyarioskeun arabtu rabbaka bi Muhammadin urang terang ka Allah teh ti Kangjeng Nabi lepat gitu. Lidzalika qala ala Ali karuma wajha jangan kitu Ali karumahullah wajha jenengan kanggo Ali ataupun gelaran sok disangki Syiah cenah teh acan tangtos
Ketika Ali diberi gelar karamallahu wajhah, itu tidak menunjukkan identitas Syiah. Seorang menganggap itu menyebat Ali biasa depan radhiyallahu anhu. Ka sahabat teh Kanjeng Ali ka Sayyidina Ali mah karamallahu wajhah. Itu teh tinuluhkeun Syiah. Cuma penghormatan agak berbeda. Ka Sayyidina Ali memang banyak keunggulan di sahabat sanes, terutama di bab ieu kedalaman memaknai agama. Jadi paterosana nah anjeun kenal Muhammad ti pangeran atau tapi kenal pangeran ti Muhammad. Lamun terang Muhammad ti pangeran berarti naon fungsi nabi teh gitu. Urang teu butuh. Da geus terang pangeran. Kemudian tepantas oge, tepat oge dan nyawarkan kuring apa pangeran ti Muhammad. Walakini Arab tu Robbi bi Robbi. Walaran pangdaresna Sayyidina Ali abi kena terang ka pangeran ti pangeran. Urang terang pangeran teh ti pangeran, urang terang Allah teh ti Allah. Gitu. Urang terang Gusti Allah teh ti Gusti Allah. Jadi patarosanana anjeun apa pangeran teh ti nabi atau nabi apa nabi ti pangeran? Jawabna urang terang Allah ti Allah. Itu urang terang pangeran ti pangeran. Wajah Muhammadun nah lajeng subi kanjeng Nabi Muhammad gitu. Fabalagoni murada Robbi minni nguningakeun naon kahoyong iradat Allah ka urang. Jadi Nabi nyanak berita naon iradat Allah kahoyong Allah nu kedah dipidama ku urang. Dari pangeran mah teu serang. Satea can Rasul jami tos beribadah. Parantos ngangken ayana Sang Pencipta. Sumping Rasul kanggo naon menyampaikan ngaduikeun naon nu kedah dipidama nu dipikahoyong ku Allah ku pangeran urang. Idzan faqaluhu jalanan kitu maka dawuh Allah Subhanahu wa taala alladzina astarau dolarata bil huda madza fa'alu. Naon nu dipigawe ku jalma nu ngajua meuli anu meuli ka sasaran ku petunjuk teh. Ba'u hudal fitrati menjual hudal fitrah petunjuk nu aya dina diri. Wastaro dolalata kemudian membeli kesesatan dengan petunjuk yang ada. Allah terus dikenal sumping Rasul mintankeun kahoyong Allah naon nu kedah dipidama ku urang. Kemudian orang itu mengorbankan keyakinan di dalam hati untuk membeli kesesatan. Bikin bedama nu bertentangan sareng kehendak Allah. Berarti dia membeli kesesatan dengan petunjuk. Wahuna yaqulu laku jadi Allah dadawu alam taro ilal ladzina utun nasiba minal kitabi yastarauna dolalata. Nu dia diawas ku urang sadaya ajeuna. Nah anjeun teh merhatikeun ka jama-jama nu diparantos diparinan sabagian tina Alkitab mereka membeli kesesatan. Walam yati bil huda huna wa hada ya dulu alal fitrati intamasat indahum intimasan bihaisu lam yuqaddimu samanan lidolalati minal huda. Di dia tidak sebat bil huda menyebatkan ya starona dolalata wungkul menyebabkan bil huda nah dapat tertanam petunjuk itu di dalam hati kita yang sangat dalam tidak usah disebut lagi. Kenapa? Keyakinan karena petunjuk Allah, keyakinan karena ayana Allah nu di Arab teh kumaha kahoyong Allah gitu. Maka dia membeli kesesatan. Tidak disebut dengan petunjuk dina ayat ieu mah gitu. Dina surat Al-Baqarah mah yastaruna dolalata bil huda. Dina ayat ieu mah mong yastaruna dolalata wungkul. Lantaran naon? Lantaran eta tos aya dina manah nu pangjerona dina diri urang sadaya. Hakikatna sami sareng lain dina surat Al-Baqarah
mun dipintonkeun disebatkeun sareng henteu yen salaresna jami-jami nu sasar keur meuli kasasaran kunaon ku petunjuk anu parantos aya dina dirina nu semenjak lahir parantos ditanamkan di mana yang paling dalam eta faktual oge wujud dina kenyataan bahwa setiap orang sahabat jamina seprimitif apapun mereka mengenal dan merindukan Sang Pencipta. Tos aya ngancan apa naon kahoyong Sang Pencipta ka urang sadaya. Jadi subingna Rasul teh diarep-arep pikeun nuduhkeun naon kahoyong Allah nu kedah dipidama ku urang sadaya. Rasul tidak menunjukkan adanya Allah dina diri parantos aya keyakinan itu. Ngan ai Allah hayong maraona ta eta nu dicanak ku Rasul sebagai penyampai iradat Allah ka urang sadaya. Pikeun nengtremkeun manah urang sadaya. Itu kabutuhan eta tos aya di diri urang sadaya. Maka urang sadaya mengharapkan supingna petunjuk pikeun ngaguruntulkeun ngawujudkeun eta petunjuk kedah sapertos kumaha da harapan sareng kerinduanana parantos aya eta margina dina surat Al-Fatihah sebabkeun jenengan Allah ayat 5 kemudian pangabutuh manusia ayat 5. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ayat 5 jenengan Allah Rabbul alamin arrahman arrahim maliki yaumiddin. Lajeng dina doa iyyaka na'budu kabutuh orang ibadah. Setiap orang ingin ibadah. Nah dipakai tadi disebut tadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mohon pertolongan. Gitu. Eta margina aya kasulitan Gusti gitu kan sakapir-kapirna jelema gitu. Pangeran. Mereka menyebut-nyebut. Nah dekat titeuleuh di laut, jami kafir sekalipun dia pasti memanggil berita menurut pertolongan. Iya karena bodoh, iya karena nasta'in. Ihdina ta priyogi hidayah. Ihdina siratal mustaqim. Istiqomah. Kemudian siratal ladzina an'amta 'alaihim talabun ni'mah. Jadi apakah untuk manusia kahiji ibadah, kedua isti'anah, katilu hidayah, kaopat istiqomah, kalima ni'mah. Ini bapak-bapak pantes nikmat dina ibadah eta teh syukuraneun anu kalintang pisan. Agungna sabab teh deui kana puncakna. Dina nalika urang pantes nikmat dina ibadah sebuah proses panjang nu parantos dugi kana hasilna kantun malihara ngajaga ngaliksana sabab tadi teh ya mau diantep gitu pasti bakal digoda diganggu kataatan urang sadaya. Ngalangkungan upaya jami-jami nu sasar pikeun nyasarkeun urang sadaya. Nah, nu sasar ngaraosina rendah diharapkeun dihadeupeun anu kenging petunjuk. Jami teu jujur merasa rendah di hadapan orang yang jujur. Kumaha teh carana? Sina teh jujur kabeh sehingga standar ukuran moya jeung teh jadi teu aya. Lantaran sararea sasar, sararea teu jujur maka teu aya perbandingan baik dan buruk. Sabab jami bakal ngaraos dina posisi rendah mun aya nu luhur, mun teu aya nu luhur ya sama-sama saja. Jami katingal jorok mun aya jelema nu berseka. Mun kabeh jorok berseka teu aya maka jorok lain nanaon. Sesuatu yang biasa saja. Sakitu rupiah nu tiasa didugikeun dina danget ieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.